المصطفى كالورد ناري وعطرها يبقى إذا مس الأيادي فكف المصطفى كالورد ناري وعطرها يبقى إذا مس الأيادي وأما نوالها كل العباد وأما نوالها كل العباد وأما نوالها كل العباد حبيب الله يا خير البرايا قمر زدنا النبي وجميل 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 زدنا النبي وجميل. ونادي له بل كان نورا نال الشمس منه والبدور ونادي له بل كان نورا نال الشمس منه والبدور ولم يكن الهدى لولا نورا ولم يكن الهدى لولا نورا ولم يكن الهدى لولا نورا وكل الكون أنار بنور قمر زدنا النبي Allahumma sholli wa sallim wa barik Kang jajan saha namina Nami asli mang nami palsu tapi dah ketinggali wajahnya aja palsu saha nami aslina Muhammad Delfas. Muhammad Delfas. Delfas Yes. Delfas Yes. Wow. sudah tadi Delfas Sidoarjo Wow. aya geuningan Delfas Sidoarjo saingan picking Delfas Yes. kawit di mana Kawit di Tangerang, Jakarta. di Tangerang. Yes. Pantesan bahasana yes abi mah sumuhun gitu hapuntenna di Jakarta terus lami di dia Nembean. nembean Oh, seberapa tahun sami sareng nu eta. saat itu ya sanu ieu teh rerencangan sami sanu eta sanu ieu geus lah Eta. oh sanu eta mudah-mudahan sing betah mas antenanya Amin. kang cilok Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi teraskeun teraskeun dugi ke jam sabaraha dugi ke jam sabaraha ka subuh ka subuh Ita rek ngaji rek nyiksa. Dua nana. Duanya orang diterekin ya. Kieu abdi mah beres seep cai aqua atana pile mineral.
Seep cai berarti entos aturan nambahan aku galon riut urang teu diakurkeun jeung buruy ya seep ieu cai berarti entos ngaosna cai-cai nu urang engko diheupkeun kumaha deh nanaonan mikeun cai ka hareup engko diinum heup cenah geura mangna aing teh angkutan heup engap oge nomor kedua wa bi rahmatihi wa akhraja Abu Syekh an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu fi qaulihi ta'ala bi rahmatihi ay bi Muhammadin sallallahu alaihi rahmat wa bi rahmatihi dihartosanana ku nami Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atanapi ku sosok Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pertanyaanana kunaon wa bi rahmatihi dina eta ayat dihartosan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena seirama sareng ayat Quran wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rasul itu satu sebagai rahmat, yang kedua Rasul pembawa rahmat. Ulangi, satu Rasul sebagai rahmat, yang kedua Rasul sebagai pembawa rahmat lil alamina, untuk seluruh yang ada di persada bumi ini. Nah manusia wungkul nu kabagian rahmatna Rasul sanes. Nah manusia wungkul anu ngarosan kana rahmatna Rasul tentu bukan. Makhluk yang lainnya pun sama merasakan atas rahmatnya baginda tercinta Nabi besar Muhammad SAW. Apakah non muslim, orang-orang kafir, orang-orang Yahudi merasakan atas nikmat atas rahmatnya Rasul? Jelas mereka pun merasakan. Pak Kiai, Pak Ustad, maknya non muslim ngaraosan karena rahmatna Rasul, maknya non muslim orang Yahudi orang Nasrani ngaraosan karena rahmatna Rasul. Kita kupas lamun cek santri dina Khosyai Anatut Thalibin juji 3 halaman 364. Di sana diceritakan tentang kisah Abu Lahab. Abu Lahab itu diabadikan oleh Allah di dalam Al-Quran sebagai orang kafir, ahli neraka. Bukan hanya Abu Lahab beserta istrinya pun sama, karena istri Abu Lahab itu adalah salah satu istri dari sekian istri pada zaman Rasul yang selalu menghambat perjuangan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi istri na Abu Lahab mah sok nebarkeun cucuk, sok nebarkeun duri, sok nebarkeun paku lamun Rasul ngalangkung supaya katincak Rasul. Abu Lahab orang kafir. Ternyata Abu Lahab nyalira ngaraosan kana rahmatna Rasul. Mana buktina? Suatu saat Abu Lahab mendapatkan kabar gembira dari hamba sahayanya yang bernama Su'aibah. Su'aibah masihan wartos kasaha ka Abu Lahab. Hei Abu Lahab, kuring rek mere beja pikabungaheun ka anjeun. Naon kabar pikabungaheun jang kuring? Geus lahir hiji bayi anu mungil, nu mana eta bayi dinamian ku Nabi Muhammad. Bari eta bayi begitu lahir aya dina kalayan kasehatan seungitna luar biasa, beda jeung dilahirkeunna makhluk-makhluk atanapi hamba-hamba Allah nu sanesna. Saha eta dinamianana? Cek Abu Lahab, eta bayi anu mungil teh dinamian ku Nabi Muhammad. Bagaimana reaksi Abu Lahab? Ternyata Abu Lahab bunga, saking bungahna Abu Lahab nepikeun ka ngamerdekakeun eta hamba sahayana nu namina Su'aibah. Su'aibah hamba sahayana nyarila diperdekakeun ku saha? Ku Abu Lahab. Begitu diperdekakeun Su'aibah, eta Su'aibah ngiring ngarawat ka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Singkat cerita, Abu Lahab meninggal. Begitu Abu Lahab meninggal, kaimpenkeun ku Abbas. Naon nu aya dina impenan Abbas? Abu Lahab teu meunang kabungah, Abu Lahab aya dina kasedih, Abu Lahab aya dina kabingung, Abu Lahab teu meunang kabahagiaan. Sebutkeun we dikisahkeun yen Abu Lahab teh aya dina siksaan Allah Subhanahu wa taala.
Tapi eta Abu Lahab ngobrol ka Abbas, kuring teu meunang kabunga, kuring teu meunang kasenang, kuring teu meunang kebahagiaan. Ngan pedah kuring dina setiap poe Senen sok aya cai nu kaluar tina paceklokan jempol kuring. Unggal poe Senen sok aya cai nu kaluar tina pori-pori jempol kuring. Unggal dinten Senen Abu Lahab nginyotan jempolna, kaluarlah cai tina paceklokan jempolna. Maka disebut oge tahfiful adabi, mendapatkan keringanan siksaan dari Allah. Dikecrokan ditaros laku Abbas. Bu Lahab, naon eta nu jadi sababiah anjeun nepikeun ka anjeun setiap poe Senen meunang karinganan siksaan ti Allah, tegesna anjeun meunang cai atawa kaluar cai nu disedot ku anjeun tina paceklokan jempol anjeun. Cek Abu Lahab, Abbas, kuring keur waktu hirup pedah boga rasa bungah ku kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bunga begitu sumping kabar gembira tentang kelahiran Rasul. Abu Lahab orang kafir bunga ku kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kenging tahfiful adabi, menang karinganan siksaan ti Allah dina setiap poe Senen. Mana komo urang santri nu unggal poe neangan ilmu agama, nu unggal mingon debaan, nu unggal waktos ngaos hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengingat tentang sosok Rasul, yakin santriwan yang santriwati bakal jadi syuhada. Amin ya Allah ya Rabbal. Yakin bakal bunga. Ya Abu Lahab wae orang kafir diringankeun siksana ku Allah, pedah bunga ku kelahiran Rasul. Mana komo urang nu unggal tahun peringatan Maulid, mana komo urang anu unggal minggu ngayakeun debaan, mana komo urang anu unggal saminggu sakali sok ngayakeun pangaosan. Yakin urang bakal kaasup golongan anu kenging kebahagiaan ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Rabbal. Kisah nomor kedua. Mana kisah nomor kedua? Di penghujung pasar pusat kota Madinatul Munawwarah aya orang Yahudi anu buta, seorang pengemis. Di penghujung pasar pusat kota Madinatul Munawwarah teh aya pengemis anu buta orang Yahudi. Unggal enjing-enjing dihuapan ku Rasul. Rasul ngahuapan orang Yahudi anu buta, huapan ku baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hebatna Rasul ngahuapan, ku Rasul dihuapan roti nu tengahna dipasikeun ka orang Yahudi, nu sisina nu teu asna dituang ku Rasul. Beda jeung urang, ari urang mah nu ngeunah dilebok, nu goreng dibikeun. Jadi beda. Mutak nepikeun ka kiwari rek naroskeun aya nu sapertos akhlak Rasul. Ya Allah biar karim. Rasul ngahuapan orang Yahudi, aya urang binangun nu ngahuapan orang Yahudi. Ngahuapan kolotna sorangan ge jarang. Ngahuapan nini aki duriatna ge jarang, ngahuapan guruna oge tara. Mana komo ngahuapan orang Yahudi daekeun Rasul ngahuapan orang Yahudi. Eta orang Yahudi naros ka baginda Rasul, kunaon anjeun make ngahuapan ka urang? Saur baginda Rasul, karunya anjeun bisi teu acan tuang. Ari anjeun saha? Saur eta orang Yahudi, pok saur baginda Rasul, kuring teh dulur anjeun. Sok ayeuna Bandungan ku santri, Rasul ngawaler kuring dulur anjeun, padahal beda agama. Beres? Orang Yahudi, Rasul Muslim, tapi Rasul ngawalerna kuring dulur anjeun, beda agama, tapi kunaon Rasul nyariosna kuring dulur anjeun, pertanda bahwa ukhuwah lain wungkul ukhuwah Islamiyah, tapi aya ukhuwah wataniyah, ukhuwah basariyah, dan itu diwujudkan pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sama-sama warga kota Madinah. Di dalam kitab Ad-Difa Anil Waton karyanya Syekh Muhammad Said bin Kiai Haji Ridwan, halaman 5 di sana diceritakan awwalu khutwatin amalaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil Madinati al jamaah. Kenapa Rasul bisa berhasil, bisa sukses membuat peradaban di kota Madinah? Karena pertama yang dilakukan pergerakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Madinah adalah al jamaah, kebersamaan. Lain nguruskan perbedaan geus beda mah atuh ulah jauh-jauh. Ibu rek nguruskeun perbedaan bapak, antara ibu jeung bapak oge geus beda lain. Hah? Boro-boro ngobrolkeun batu nu sok pasea urang wae jeung pamajikan minang pasea lain. Adi jeung lanceuk wae minang pasea lain. Itu geus beda. Singkat cerita eta cek orang Yahudi,
kunaon anjeun make ngahuapan ka urang karunya anjeun ari anjeun sakuring dulur anjeun heuh keula cek orang Yahudi kuring rek nanya ka anjeun ari anjeun apal kangaran Muhammad geus puguh eta Kangjeng Nabi kumaha sareng baginda Rasul kan tenan abdi uninga eta mulia na Rasul tawaduk na Rasul ya tawaduk na Rasul di tekataekan ku urang ya Allah biakarim jauh kene singkat cerita pok cek orang Yahudi hei anjeun nu jadi dulur kuring kahade ente anjeun ulah wani-wani deket jeung ngaran Muhammad tukang sihir mun anjeun deukeun karan jeung ngaran Muhammad anjeun bakal kasihir. Bagaimana reaksi Rasul? Marahkah? Tidak. Lalu bagaimana reaksi Rasul? Santuy. Tenang Rasul teh gumujeng teu apaleun geus puguh urang ngaran Muhammad teh tapi ku Rasul dinikmati. Teu apaleun. Isukna ngahuapan deui. Rasul ngahuapan orang Yahudi, pok dicok orang Yahudi. Hei anjeun apal kangaran Muhammad, kahade anjeun ulah wani-wani panggih jeung ngaran Muhammad tukang teluh, lamun anjeun panggih jeung ngaran Muhammad ente bakal kateluh. Geus puguh eta Kangjeng Nabi, bagaimana reaksi Rasul? Santuy. Tenang Rasul. Beda jeung urang kakarege urang mah diomongkeun di tukangan bedul ngamukna bea karep. Ibu apal tuh ibu saya diomongkeun tadi di warung pedah aya beja eta emas ibu menang nyegik si goblok ku aing deuleukeun direngkas kakarek diomongkeun di tukangan Rasul mah dipayuneun dihina das tenang ta Rasul aya nu siga kitu urang mah kakarek diomongkeun goreng di tukangan ngamukna geus bea karep Rasul dipayuneun. Apakah ketika Rasul berangkat ke Taif lalu diamparkeun sajadah beureum disambut boro-boro nu aya di tengoran tenang santai. Singkat cerita terus eta Rasul tadi hina beres dugi ka singkat cerita Rasul maot. Begitu Rasul maot eta orang Yahudi kaget ka mana nu sok biasa ngahuapan urang eueuh. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq bertakjiah ka istrina Rasul sekaligus putrina Abu Bakar As-Siddiq nyaeta Siti Aisyah. Begitu takjiah saur Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, "Hei Aisyah anaking, anjeun kudu sobar dikantunkeun ku Sayyidul Anbiya wa Sayyidul Mursalin. Anjeun kudu sobar dikantunkeun ku caroge anjeun nu jadi pemimpin seluruh manusia yang ada di persada bumi ini. Wayahna anjeun kudu sobar." Saur Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, "Bapa rek tumaros ka anjeun Siti Aisyah. Aya henteu amalan Rasul nu can dilaksanakeun ku bapa." Bagaimana jawabannya Siti Aisyah? "Bapa, hampir sadayana amalan Rasul ku bapa diteraskeun ngan aya oge amalan Rasul nu teu acan kalaksanakeun ku bapa." Naon saur Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq? "Rasul baginda Kangjeng Nabi Muhammad sok ngahuapan orang Yahudi nu aya di penjuru pasar pusat kota Madinatul Munawwarah." Bagaimana kata Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq? "Aisyah, anterkeun bapa, tunjukkeun alamatna di mana eta orang Yahudi nu sok dihuapan ku baginda Rasul." Ngecelakeun cai soca Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, terharu seorang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngahuapan orang Yahudi. Akhirnya Rasul Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq milarianlah eta orang buta pengemis dari penjuru pasar pusat kota Madinatul Munawwarah. Kapenak. Begitu kapenak, gek Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq calik di gigireunana eta orang buta, orang pengemis, orang Yahudi. Pok cek orang Yahudi, "Anjeun saha?" Baginda Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ngawaler, "Kuring nu sok biasa ngahuapan ka anjeun." Cek eta orang Yahudi, "Lain, anjeun lain nu sok biasa ngahuapan ka urang. Nu sok biasa ngahuapan ka kuring metara kieu. Soan tenah henteu kieu, sumpingna oge teu kieu, masihan tuangeuna ge teu kieu. Bakatku tos caket dugikeun ka kenal kumaha masihanana, kumaha soan tenah." Nu salaresna anjeun saha? Nu akhirna Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ngawalar, "Kuring memang lain zaman nu sok biasa ngahuapan ka anjeun, tapi kuring sahabat nu sok biasa ngahuapan ka anjeun. Ka mana nu sok biasa ngahuapan ka urang?" Cek orang Yahudi. Pok saur Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, "Nu sok biasa ngahuapan ka anjeun teh parantos maot." Ceurik jebleh eta orang Yahudi. Zebleh kalayan kolkolah sugro zebeleh make zai. Corik eta orang Yahudi
Cek Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq kunaon anjeun make nangis. Eta jalma teh nu bager kacida, mulia kacida, unggal isuk-isuk sok ngahuapan ka urang. Saha atuh eta teh ngaranna? Saha nu jadi sahabat anjeun teh saha eta teh ngaranna? Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ngawaler nu sok biasa ngahuapan ka anjeun teh namina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eta orang Yahudi tambah zebleh, corik ngaku. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq nangisan sabab terharu ku sosok Rasul. Cek eta orang Yahudi, geuningan eta nu ngaranna Muhammad teh nu sok unggal waktos ngahuapan ka abdi unggal enjing-enjing, bari ku abdi dipitnah, bari ku abdi dihina, bari ku abdi dipoyok. Geuningan eta Kanjeng Nabi Muhammad teh eta sugan rek ka urang ngabalas, sugan ka urang rek malik moyok, sugan ka urang rek nyabok. Geuningan henteu. Bagaimana reaksi orang Yahudi? Pokcuk orang Yahudi, hei anjeun menjadi sahabat Muhammad, detik ayeuna, saat ayeuna, menit ayeuna pangnuntunkeun kuring maca dua kalimah syahadat, kuring hayang jadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngangkatkeun wajahna ka langit, pananganna diangkatkeun, dituntun ku Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, asyhadu alla ilaha wa asyhadu anna Muhammadar. Eta orang Yahudi asup Islam Pak, ku rahmatna Rasulullah kataekan ku urang teu tebih Rasul sibuk ngaislamkeun orang Yahudi dengan dakwah bilhal, dengan akhlaknya. Nah ari urang umat Rasul ayeuna ngadon sibuk ngapirkeun orang Islam sorangan. Rasul sibuk ngaislamkeun orang Yahudi jeung orang Nasrani dengan dakwahnya. Nah ari urang sibuk kunaon make nganasronikeun jeung ngayahudikeun umat Islam sorangan. Abdi gaduh kisah nyata, lain bohong, lain eceuk, lain cenah kisah abdi. Kang Haji, abdi teh di Tasik bulan ngora gaduh artos. Begitu gaduh artos abdi angkat ka kota di Tasik aya nu disebut Asia Plaza. Mangkatlah abdi ka Asia Plaza, sareng pun anak sareng pun bojo. Alhamdulillah pun anak dua ti duaan, heuti kuring jeung ti pamajikan gitu. Ti duaan bade moal bisa sorangan rek kumaha nyieuna atuh usak osek sorangan moal bisa. Nah abdi mangkat beres tah ngajajab pun anak ngajajab pun bojo, biasa ngaran murang kalimah sok hoyong ameng hoyong kana mainan. Pas beres eta pun anak nyarios, bi hoyong mam hayu urang mam. Hoyong mam di mana? Eta anjeunna ngawaler pun anak teh, bi tuh hoyong mamna di ditu di KFC. Tuanglah abdi pun bojo pun anak tuang di KFC. Begitu abdi tuang di KFC, tuliwe abdi teh bu selfie jepret. Cenah eta ajengeunna naon make selfie, aya naonan meuli HP make aya kamera hareupan ari teu dipake mah kupur nikmat eta teh. Jadi lamun meuli HP aya kamera hareupan tuluy dipake, eta teh alus, berarti menikmati kana HP nu kudu dimilih. Abdi selfie. Begitu selfie abdi pun anak pun bojo pas selfie katawis di payuneuna teh aya kap tulisan KFC. Ku abdi dijantenkeun SW. Apa tuh santai SW? Duh aing teu gaul ha. Apa tuh SW? Status WA. Ku abdi dijiekeun status WA. Begitu didamelkeun status WA, pok rerencangan, ieu rerencangan caket anu sagulung sagalang jeung abdi. Ieu kirang langkung kajadian teu saya kana 5 tahunan. Ya. Moal kita moal 5 tahun rada palidieuan sigana enggal keneh lah kaetan rada enggal keneh. Eta rerencangan ka abdi komen. Ajengan eta ajengan cenah tuang di KFC saur abdi kan tenang hayu atuh ka dieu urang tuang jeung abdi ya tenang gratis cek abdi teh kitu. Eta rerencangan ngawaler punten ajengan abdi mah kang ngetar tuang di nu kitu ku abdi dijawab heuda ka babaturan deukeut Pak da biasa ge heureuy pok cek abdi kunaon tara dahar di nu kieu teu boga duit oi dol teh ngadon ngamuk ka abdi teh punten cenah kang abdi mah lain ku masalah duit. Kayak jadinya sensitif itu kunaon ya. Ari kitu kumaha? Ari akang teu sadar cenah ka abdi teh.
Ya ku abi teh dijawab pangna aing barang hakan ge sadar atuh. Namun aing teu barang hakan menyek sadar kumaha. Atuh kan tenan abi teh sadar pangna barang tuang teh Kang. Henteu. Ari akang emut teu ari eta teh KFC teh nu saha? Teu apa urang can kenalan jeung nu bogana. Nu urang mana eta KFC teh? Teu terang abi mah dengan urang Tasik ke abi mah. Ya, akang kuduna ajengan teh ngarti eta KFC teh milik orang Yahudi. KFC teh milik orang Amerika. Tuluy naon kaitanana? Lamun ajengan meuli barang milik orang Yahudi, naon wae bentuk barangna, maka dina setiap pembelian milik orang Yahudi itu 10% diimpakkeun jang pembangunan gereja. Saur rencangan. Oh, gitu. Ari akang terang ti saha? Tingali atuh internet. Oh, tina internet. Heuh, abdi teh gumujang. Tuluy kumaha? Lamun ayeuna akang meuli milik orang Yahudi, berarti akang geus infak 10% jeung pembangunan gereja. Mun akang infak jang pembangunan gereja, berarti akang setuju jang ngabangun gereja. Mun akang setuju ngabangun gereja, berarti akang murtad. Tina ngadahar daging hayam aing disebut murtad, lieur. Di mana ayah hayam muslimin muslimat kapan eueuh? Aya hayam builer jeung hayam kampung. Ngadahar KFC tuang KFC dugikeun ka abi disebut murtad. Astagfirullahaladzim, urang jeung santri salat babarengan teu pira kudahar KFC disebut murtad. Abdi teh eleh geleng cer abdi kieu. Hatur nuhun pangimutna, mung abdi bade tumaros dupe eta akang ka abdi nga-WA ngangge naon? Make HP. Eta HP-na merek naon? Samsung. Oh Samsung bro. Samsung. Abi bari naros ka akang, are eta HP Samsung milik urang urang mana? Teu terang. Buatan mana? Teu terang. Kang tingali dina deukeut emailna di tukangna aya. Eta HP teh buatan Korea Selatan. Saha nu bogana? Teu apa, nu bogana non muslim Kang. Akang meuli HP milik orang Nasrani, milik orang Yahudi, milik non muslim, berarti akang ge infak 10% jang pembangunan gereja. Akang ge murtad. Pola badi kitukeun aku mah, cenah da beda ieu mah. Ai kabatur ngamurtadkeun ka sorangan teu sadar. Terus gitu. Yang paling berbahaya bukan kesalahan orang lain, yang paling berbahaya bukan dosa orang lain, tapi yang paling berbahaya dosa sendiri yang tidak diakui. Yang paling berbahaya maksiat sorangan anu teu diakui. Yang paling berbahaya kesalahan sendiri nu ku urang teu disadari. Ari cileuh batur kadeuleu, ari cileuh sorangan teu kadewe. Di mana eta aya cileuhan, maneh oge oh ayaannya mun era. Terus gitu. Nah, matak aduh ya Allah biar karim sok santriwan santriwati ngaos sing laras, sing tamat ngaosna urang ka guru urang mengpun kiai urang, guru urang, sepuh urang aya keneh sing leres ngaosna supaya pinuh ku kailmuan anu nyagara. Nu akhirna urang hidup dengan ilmu dengan begitu mudah tanpa banyak hal-hal nu urang dianggap sulit. Dari dunia mah geus moal bisa leupas dua, diriweuh-riweuh, ditenang-tenang tenang. Ku hal sakitu, santri harus menjadi salah satu pelopor di masa yang akan datang, menggantikan estafet perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menggantikan perjuangan guru-guru urang samudayana. Numawi urang doakeun ieu pasantren mudah-mudahan tambih berkah, tambih majeng, tambih aya dina kamajengan santrina, kamajengan pembangunanana, kamajengan manajemen pendidikanana, oge majeng dina sanes kantena guru-guru urang samudayana. Mudah-mudahan sarehat wal afiat, mudah-mudahan ieu pasantren manfaat kangge sadaya umat, santrina ilmuna manfaat, santrina ilmuna barokah, kalayan tangtosna tiasa ngahikmah teras kanu janten guru urang samudayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibu wali santri anu nuju